pernah baca ya di mobil truk. Kesalahannya bagus tulisan kieu masa. Kesalahan kita adalah terlalu bersemangat membicarakan kesalahan orang lain. Iya bener bisa tak? Kesalahan terbesar kita terlalu bersemangat membicarakan kesalahan orang lain. Waduh, bener juga. Mual bae cek bahasa tanya. Gajah di hadapan mata tuh kadeuleuk. Sireum di ujung laut kadeuleuk. Itu les. Eta sulit begitu jelema. Kamu zaman kiwari mah semacam orang mah itu bisa ngarobah keadaan, berarti mulai sedikit demi sedikit ngarobah cara pandang orang. Minimalnya gitu hati rada tenang. Pasti tenang. Nun teu tenang daripada teu narima teh akan teu tenang ge. Kan eta nu kitu teh kadang-kadang. Nu penting kabeli orang teu kabeli. Aduh. Belajar yakin. Kabeli pun mah geus. Itu mah ngomong keyakinan. Itu jeung murah nang Allah, maha menang Allah. Meskipun ya disyariatkan memang ada doa yang isina teh ya wa arhis as'arona gitu. Murahkanlah harga-harga gitu. Aya eta redaksi bahasa ngadoa anu kos kitu nusuna diucapkeun ku ieu naon ngaranna khatib mun keur khotbah. Ngadoakeun pamarentah termasuk di redaksi eta bahasa eta warhis as'arona. Murahkan artinya jangan murahkan eta kan loba maknana. Iya mananya banyak gitu kan lamun diteliti murahkan teh bisa bener-bener murah gitu bisa. Atau murahkan teh kan kabeli ku kabehan gitu kan. Geus teuing mahal. Loh sebenarnya mah gitu. Atuh zaman Soeharto urang dahar kabeh marurah kan. Zaman SBY urang dahar kabeh marahal. Zaman Jokowi urang dahar kabeh leuwih marahal gitu. Air rasa mah memang bisa berubah iyo. Kemampuan orang itu kan memang kadang-kadang berbeda. Jadi rasa mah bisa beda emang. Zaman Soeharto kabeh mararahal tapi orang punya motor itu kaya. Kabeh marurah tapi orang punya motor tuh kaya. Kuari cenah kabeh marah, jelema boga mobil teu disebut kaya. Kamu boga motor mah. Nanti saya main macet sakontrakan tilu. SG di luhur motor. Yang meuli kontrakan jeung garasi lain jeung nyeunah HS. Itulah mun nempo kadinya mah ya, hidup itu ya kalau dijaga bener dijaga. Zaman Soeharto cenah galak ya Islam tetap aya gitu. Zaman PKI kiai dipencitan atuh Islam tetap aya. Zaman Kuari atuh ngaji urang bebas. Tanda dijaga ku Allah. Can wayahna ajur mah moal. Itu harus beriman dulu orang itu baru bisa beramal soleh. Tanpa ada iman moal aya amal soleh.
Bere kabar cenah, kabar gembira maksudna orang-orang soleh itu bahwa bagi mereka nanti surga. Jannatin jamak itu menunjukkan surga teh loba. Disebutkan cenah ayat 8. Neraka ayat 7, surga ayat 8. Secara tidak langsung Allah nitah heui sia ka salurga tuh kain saku loba. Ulah milih nu saeutik jang ke ngantrina kebal. Ai saeutik mah loketna. Itu nu loba tuh. Disediakan lebih banyak daripada neraka. Anu surga eta zatu syajalin wa masakin mantak disebut surga eta sebab loba kebon, kos kebon cenah kitu. Banyak pepohonan, banyak gedung. Anu berjalan di bawahnya itu adalah sungai-sungai yang mengalir air gitu. Eta gambaran deskripsi surga. Entah sabenerna kos kumaha. Karena itu perkara yang abstrak. Tapi disebutkan kia supaya orang tertarik. Jadi lebih jelas. Oh indah, jadi orang tertarik. Kalau sudah tertarik, pasti mengupayakan. Kumaha mutah supaya benang kuaing. Kullama ruziqu minha min samaratir rizqo. Setiap kali diberi rizki di surganya. Diberi dahar contohnya gitu. Di atas surga teh. Engke ahli surga teh ngomong kieu. Jeu ijai mah kos tu kamari. Ngomong ahli surga teh. Eta kos gitu kumaha ngomong kos gitu kumaha. Hadzal ladzi ruziqna min qablu jeu jai mah kos tu kamari wa utubi mutasyabiha dibere karena naon? Karena buah-buah makanan di surga itu mirip tapi rasanya beda. Jadi terbarukan terus. Begitu kamari diberi apel umpamana. Isukana diberi apel deh, bukan suka kamari. Bukan dahar lain deh rasanya jeung nu kamari. Maka satu hari sebutkan surga itu buah-buah di surga sama namanya doang dengan yang ada di dunia. Namanya sama, tapi rasanya itu pasti beda. Sehingga dari berbagai macam apel contoh bae misalkan eta di dahar 1000 kali misalkan ngadahar eta 1000 rasanya. Lain deui karena surga itu tidak pernah bisa terbayang ku hate. Sejauh hebat mana bayangan seseorang tentang keindahan sesuatu, eta surga leuwih ti eta. Sarua jeung neraka, sanyeri kumaha bayangan jelema kana satu siksa neraka leuwih ti eta. Kali disebutkan tidak pernah mata melihat, tidak pernah kuping mendengar, tidak pernah terbesit pun dina hate jelema perkara akhirat. Ya bisa namanya bisa sama, tapi rasanya tidak akan beda. Ngaranna sarua seuneu, tapi rasakeun moal akur. Jangankan pernah dirasakan di dunia, kakretegkeun ge can bisa, teu bisa gitu. Manusia tidak diberi kemampuan untuk membesitkan gitu dina hate kumaha ngeunahna surga, kumaha nyerina neraka. So itu hal yang abstrak. Maka disebut kieu ge ya supaya naon? Supaya yang abstrak itu jadi lebih jelas. Mun nyeri jelas nyerina kapaham ku hate urang. Mun ngeunah jelas ngeunahna sehingga bisa milih tah. Bisa sieun jauh nyeri jasa bisa sieun gitu. Ieu ngeunah jasa jadi bisa tertarik gitu. Nanti akibatna karena sieun jadi embung ngalakonan ulah sampai aing asup ka dinya gitu. Karena ieu ngeunah kumaha carana aing supaya meunang. Jadi buah-buah di surga itu sama mungkin, tapi namanya, tapi rasanya akan beda. Sehingga mereka melihat awalnya melihat sama itu, setelah dirasakan maka ngomong, ruzikna min qablu jadi nu kamari cek urang begitu. Nu kamari teh bisa jadi cek ulama nu kamari di surga, nu kamari. Atau bisa nu kamari teh maksudnya keur di dunia kayak ieu mah aya gitu. Tapi ternyata setelah dirasakan lain deui. Tidak sama dengan buah-buahan atau makanan-makanan yang terdapat di dunia. Kenapa? Karena surga mah kos itu. Teu bisa kabayangkeun ge moal bisa. Yusbihu ba'duhu ba'don launan wa yakhtalifu tam'an. Jenisnya bisa sama tapi rasanya bisa beda. Atau bora-bora di surganya atau di dunia gepan. Kamari orang beli pasir rada murah.
Cek nu gawe ieu lain deui pas pantes murah tuh artinya orang mikir ya jijiran Allah. Makanya bahasa jelema duit mah nyaho kitu lih. Jijiran Allah tah. Namun beda sesuatu eta beda gede gitunya. Macam apel, sagede apel kan kadele. Beda ge rada kaharti be kurang. Eta sagede biji pasir coba beda. Kumaha teh hebatna ta Allah. Sagede biji pasir tapi beda. Sagede apel mah gede lah. Kamu sagede kadu mah gede teh lah. Gampang ieu otak ge akal ge. Nah idrokna teh segede biji pasir tapi beda. Bisa eta Allah nyieun kos kitu. Haju jelema dibere ngarti deui. Oh nu kos kieu mah hargana sekian, sekian. Haju eta tukang dibere nyaho nyieun henteu naon henteu kana pasir. Cek ieu lain deui pasir itu. Aduh, eta ciptaan Allah eta, Masya Allah kan. Asal tuh kos itu, asal nyekelan kaos. Eta nyieun Allah tah. Ieu mah kos kieu bahan teh. Ieu mah kieu. Kapas. Bisa eta Allah nyieun kos kitu. Eta bukti gitu. Bahwa yang di kehidupan kita sehari-hari itu bukti kekuasaan Allah. Mun teu pernah kadele setik-ketik acan ka bina-bina. Minimal sakali-sakali mah kapikir kadinya teh. Urang ngarokok ieu kamari ngarasaan ngoko boga Mang Herman, moal boros. Kos kieu nya tah eta. Kadang-kadang kos kieu nya kitu bae geus. Tapi lamun hate urang pikiran urang geus terlatih kana nu kos kitu, ketika manggih nu aneh teh tek nya Allah bisaan masyaallah. Lain deui hate teh lain deui. Henteu sakedar beda kitu doang. Aya kareteg naon na hate teh. Butuh dilatih kos itu. Non tabea sarua bae kadeleuna hargana jadi beda. Itu di dunia apalagi di surga. Itu ciptaan Allah tidak terbatas, Allah Maha Penciptana ya. Kos kitu satu jenis tapi macam-macam. Jelema kembar ongkoh, kembar siam menang dikeureut di beulahna ge, dipisahkeun ge ku dokter. Tetep bae beda. Karena kalau sama berarti Allah ada kekurangan. Maka sesuatu yang sama itu persis sama gitu Allah. Ditimbang mungkin akur, tapi rincian jero-jerona. Kan lupa letik-letik ke atom-atomna gitu. Pasti beda. Karena kalau sama ya berarti menunjukkan Allah kurang pati bisa. Allah Maha sempurna, semua bisa. Sehingga tidak ada yang salah. Sarua ge cek bahasa orang doang karena orang menempok ku mata. Ya mata memandangnya hanya sebatas itu dibantu dengan cahaya. Kasat mata sama, hakikat pasti beda. Tidak ada sesuatu yang sama.